2 3 sampai SD cerdas luar biasa terus di pasantren ke Masya Allah asal ngadenge talar otaknya hebat ya sih Masya Allah lamun hayang cerdas kan aya tulis dina piring cician cai hujan amin tazakuri jironin bidi salami mazajada manjaro min muklatin bidami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim dua bet amhabatir minta cician cai hujan langsung ulah naon ngaranna kenteng ulah kena naon langsung malam Jumat inumkeun ka budak insyaallah seringan insyaallah cerdas eta hikmah tina bet tina burdah jadi ieu teh loyog-loyog urang teh horenganan geus diciptakeun ku Gusti Allah kajen teuing jelema kumaha ge ieu teh deuk diciptakeun cak indung bapakna bakal kena jadi bupati sakolahna kelas 3 teu naik-naik betaheun jasa di kelas 3 teh istiqomah nya naik-naik atuh ira jadi bupati horeganan tujuan indung bapa hayang kena jadi bupati Allah mah geus boga rumus bakal jadi tukang sasapu yatlubu maminu teu naik-naik aya jelema teh ieu teh ulah jadi polisi sebab polisi mah kitu-kitu dan kitu-kitu tetep bae nyana diulah-ulah ge ku bapana daftar deui diulah-ulah daftar deui jadi Masya Allah geus jadi letkol naon artina letkol ieu tadi jengkol jada mah jada teu jawa ya mun kukula di mun bibiti asup polisi naon aju kalau mau naik naon nyana tek ceulita datang ka nyaho bae teu nyahoeun teu nyahoeun asa datang mah tamu ka imah kula sareng mah tetep polisi naon eta pangkatna atuh deuleu ku sia ieuna ieu emang naon atuh eta kan aya tanda tadi di nyana ka kopral dong hiji ketika kula nyarita eta kombes emang kombes naon aing angel ngobrol jeung sia geus aing diajak ongko bodoh terus tah kula mah sok sadar oh horenganan kullu syai'in yatlubuhu minhu emang sakitu jangan mah kaayaanana atuh sakitu bae main kulum bae sakitu tak iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah dua bahasa ahli Allah ti Allah nu kudu ku urang direnung Masya Allah karim horeng setiap perkara teh ngajakan ka urang melalui nafsu-nafsu nu aya di diri urang neuleuh naon bae ge kaajak ketika urang neuleuh motor cek motor hayu sia ka dieu beuli aing teu boga duit kredit lah nah ieu kan beget kredit kabeh wah tuh kadeuleuh kelain deui mengkerut ieu tah kullu syai'in yatlubu baheula teh aya hiji jelema awewe beuh luar biasa deudeuhna ka anak teh hayang boga anak begitu lahir ke alam dunia pas ini jeung salakina bapana urang bunga jasa boga anak lalaki emang ieu kahayang urang ngaranan be nu bagus yu supaya jadi kiai bagus atuh hayu urang ngaranan Badruddin iya karim aya di dieu Badrus Salam ieu mah Badruddin bulan agama dengan harapan agama kasinaran kumanehanana di mana aya popoek bisa nyinaran di mana aya karicuhan bisa nyinaran
di mana aya karurupat bisa nyinaran yuk urang ngaranan Badrudin harapan supaya jadi kiai bagus jadilah di garangan Badrudin mantap biasa di marhabaan geus umur 5 tahun di Sundata ya Allah wahara ku bungah-bungahna sakolana maju kelas 1 2 3 sampai SD cerdas luar biasa terus di pasantren ke Masya Allah asal ngadenge talar otaknya hebat ya sih Masya Allah lamun hayang cerdas kan aya tulis dina piring cician cai hujan amin tazakuri jironin bidi salami mazadada manjaro min muklatin bidami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim dua bet amhabatir minta cician cai hujan langsung ulah naon ngaranna kenteng ulah kena langsung malam Jumat inumkeun ka budak insyaallah seringan insyaallah cerdas eta hikmah tina bet tina burdah baheula bapana nyieun ka Haji Pendi nyieun alhamdulillah dijieun ku jana teh tabur ku bapana tabur nah dijieun prak aya nu ngihan budak diidum ku nyana atuh kos ge balukarna ieu salah minum hajur jadi kieu geus nasib berhenti ditu nya ya nyanggakeun sadaya-daya teh kasalahan nyana ge waktu nginum nak bau jengkol cenah ieu tah hayang cerdas tareka hajieun Masya Allah karim nah di ngaranan budak Badrudin sekolah cerdas ya Allah ya Rabb beh masantren pohara kesimpulan nama budak bisa ngaji si Badrudin teh ya Allah ya Rabbi pikar sepet barang datang ka imah mulai bergaul jeung pemuda-pemuda nu lain katarik nyana ku pilpres waduh mantap mulai nyana hayang nyaho dina urusan-urusan kenegaraan mimiti ilu pilkada naik pilgub terus pilpres wow naik ke panggung itu jelema dihandap modal tuh sabangsa jeung Ki Jamal hidup-hidupan eta ge ditita ku Ki Nurjaya we Masya Allah kan kabelah dieuna cak mana teh ceng Badrudin maneh teh ieu teh geus kacaritakeun babaturan maneh jeung guru maneh ge nyaritakeun maneh teh pinter ulah loba omong mak pengalaman mak jelema mah ulah haju naon kitu ngaranna ku uleun nya mah jang pengalaman sedengkeun jelema lamun geus ngadahar duit pamarentah beuteungna mulai suuzon haju ngomong-ngomongkeun batur haju kabelah dituna geus lain ibadah dedeleuana teh duniawi cacak beuteung teh ku urang geus steril make bersih-bersihna filter tetep bae urang hese lempeng ka Gusti Allah komo ieu mah tapi kunyana ieu teh pohoan nyana teh kana aturan-aturan beuteung oh segala rupa di dahar Waduh, komoditi polisi panas di polisi. Kayak komporan kan mah. Panas di TNI sarua. Oh,
asal geus kadahar mulai geus jeung jelema edeg kieu bae Panggil jeung jelema kok teu nanya sih ka aing mulai suuzon pan ari kiai mah teu deuk nanya gae teu nanya mangga bae masing-masing bae kan ngeunah ketika aya batur sasalaman digerakkeun meureun ku Allah yang sasalam ketika henteu atuh mangga bae teh urusan ganjaran ieu kan ngeunaheun ka urang aya jelema merek alhamdulillah ganjaran jeung manehanana atuh keur teu merena bae atuh urusan papira dunia ieu janu diimah ge can beak di dahar kan tiis ieu mah lain Pak Ki Jamal mah deuk sabaraha ji merena ji ambo budak ditotok gitu mah atuh pan geus pokona umroh lah cek kaji pani beak teh keuntungan aing lah ieu eta teh tiis tahun geus kos kitu mal wah ieu si Badrudin teh kuari masyaallah ngomongna pinter lantaran kapake ketika pilkada ngomongna jitu lantaran kapake jadi jurkam ketika pilgub ngomongna hebat tuh tadina teu bisa jadi capetang lantaran ilu pilpres oh luar biasa nginaheun ngomongna untuk lisalamatil ummah hubbul waton minal iman dalil-dalil teh kunyana dikumpulkeun nginaheun ngomongna sakecap dalil ngomongkeun ka kiai-kiai nu cara ricing kiai kos kitu aja naon ceuk kiai mah anu bisa ngabangun zahiran wa batinan cekiana teh beuh atuh aing sakadar kiai cicing bae mangna jeung amil juru biah bae kiai naon mah kos kitu bah ya tuh kiai mah ya kiai ngaranna mentak jadi kiai mah kudu masagi oh lamun ngomong ngeunaheun jasa dalil Al-Qur'an hadis dan lain kalaluan murudul makin ka dieu makin nu ngadengekeun makin ka dieu makin kan kiai kitu mah kapakena keur usim-usiman usim pilkada kapake beres pilkada moal daekeun ngarugikeun usim pilgub pake beres selesai kieu usim pilpres tas pilpres wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai aduh beres pilkada, beres pilgub, beres pilpres, beres dapil, naon dapil? Ye. Tinggal dapil. Kayak wajana mau mal milih ya namanya. Mal milih nama umur nanya udah datang nyaho henteu. Geus. Jana mah geus eueuh. Naon kitu garana teu mireung. Nah ieu mah geus beres. Nu ngadengekeun. Ngaji jeung santri-santri balik. Ngaji mingguan areueuh kabeh. Kabaheula mah sok dipanggil di balai desa di kabupaten kuarin teh. Geus eueuh bentak tinggal ngomongna bae ngocoprak. Tinggal ngomong bae ngocoprak. Nyana lempang bae bari tafakur ka Gusti Allah sebab tadi nama santren kan kiai lempang geus teu make sendal-sendal acan tuh begitu jauh ka dieu ka ditu kapanggihlah jeung jelema keur naik himar barita himar teh mawa 2 karung nyana di luhur karungna di dia dihandap kasisi katuhu hiji kasisi kenca hiji begitu manahanana ningalikeun kebenaran keur eureun eta ge jelema eureun di sarua nu naek himar erem bareng ditanya kumanana ai ente dek ka mana atau tes di mana kula mah jelema susah cak enak pedagang dagang naon tuh dagang gandrung oh iya 2 karung gandrung kabeh lain ieu sakarung gandrung sakarung mah batu pat make batu abeh saimbang cak jengat ya kan ai saimbang mah ngeunang mun sakarung doang mah tuh kan mal beres
cak cenah bodoh. Cak nu tadi cak nu pinter teh bodoh. Cenah nanya, bapak di mana keren amat. Kula ieu baheula mah kiai cenah. Kuari, ya kuari ge kiai kenes sih. Aduh cek cenah kula kapagi jeung kiai bunga amat. Dina hatena teh deuk minta doana gitu. Ngan moal akal lah. Ngobrol heula. Kiai, mohon katika tingali ku kula ge cek cenah wajahna wajah kiai. Waduh, waon teh jeung Ki Jamal atuh babaturan. Oh nya jeung ari jeung Ki Nurjaya. Wah, eta deui atuh. Pokona jeung nu karitu masa bangsal lah kula mah cek. Masya Allah. Kiai kiai ketinggali ya siap. Jelema majang hiji kudu boga ilmu. Di mana urang boga ilmu kumaha bae geuneuh. Ieu model ujang ieu. Ieu salah ieu. Masa sih nyiksa kahimar? Emang kunaon? Atuh ieu kan 2 karung, lusa karung, ieu gandrung, lusa karung batu. Atuh teh kan nyiksa beratem himar. Iya bisa imbang. Aya yang saimbang mah tuh mantak naon? Batuna piceun, ieu setengah di dieu, setengah di dieu. Jadi kan bagi 2 kan dina tah ngagunakeun kapinteran mah kitu. Bener oge nya cak cenah teh. Pinter berarti jelema ieu. Ai bapak ieu ngagunakeun kapinteran melalui kakiaian maksudna geus boga murid sabaraha barali cenah murid je barali aya teu jamiahan minggu ieu mah loba kuari eueuh hiji jacan geus kitu kajeuna teh malah urusan ngaji ieu na ieu mah sakumareun kuari mau usaha meureun usaha naon ja pinter jasa kadang kula ge ieu jarak harti tak karung bagi 2 heueuh bener berarti kan pinter. Ieu boga barang-barang naon mah kapinteran teh kuari digunakeun. Beak kabeh. Teu bogana naon aing sendal ge teh gablek aing. Oke. Bangkrut. Kiai. Lamun kitu meureun boga simpenan duit atau emas. Hati. Jan aing boga simpenan mah teu kudu lelempangan. Ieu ge lelempangan maksud aing mah ieu kieu. Sugan bae aya murid-murid aing nu baheula. Dulu aing susah teh kayaknya ngagerokeun aju kadanan nyana ku merek majang ongkos bolak-balik atuh nyana ngagero-gerokeun dahar tah harapan aing teh kos kitu nyana langsung kieu bae maningan aing jadi lemah bodoh daripada sia jadi jelema pinter cepat sia kitu kan atuh sia pinter teh bisa digunakeun aing mah bodoh ge dagang keneh aing mah pemajikan aing kahirupan anakku aing masih keneh dibiayaan anak dibiayaan aing teu pernah minta dagang ku kabodohan aing dagang beres sanajan sia mere tadi wawasan-wawasan ku aing kaharti tetapi horenganan jang batur jang sia mah boloon ya langsung kieu bae Ki Jamal di mana aja kana ieu babaturan aing jak ieu aing aduh jadi kos ieu paingan sakjana santri lalunyitan paingan jamaah lalunyitan paingan teu boga naon gablek naon pola pikir kapinteranana jang batur lain jang sorangan jipan aing haju dicerekan kuno bodoh atuh ieu mikir jaga ya aing mah moal kudu guru ka jelema pinter tapi teu bake kana kapinteranana moal guru ka jelema boga ilmu anu nyana dilindih ku ilmuna aing moal guru ka jelema anu jago ngajina jago filsafatna jago segala rupana tapi justru horenganan jadi nafsu mungkul kayang aing mah kajen teuing kos kieu ge aing mah maning jelema bodoh tapi dagangna aing beres tanpa pun tapentak anu saja langsung gas balik cek eta kiai kula milu tayang rugi aing wah ieu kiai nek ti heula kula panderi atau kula ti heula kiai panderi teu hayang emang nu mantak teu hayang kunaon besi tepa nular karasa ku kula ge kurang-kurang bisa mah kadang katularan ku sia aduh kadang-kadang katularan nah katularan
tina borok mah kurang bisa diomean katularan, tina atil bisa diomean ka dokter katularan, dangkal hate hese jasa lain lalagan sebab lawan di dalilan geus aya dinyana dalilna, di nasehatan geus aya dinyana nasehatna, tetapi horeng kadeleuna bangkrut. Ieu si Badrudin mikir cek Badrudin teh horenganannya hebatan jelema bodoh tapi bener daripada aing pinter tapi kabalingar. Mulai tanya mikir geus kieu aing mah cek teh datang deui ka ieu mah kiai lah, mana ieu kiai anu bisa nuduhkeun aing, mana kiai anu bisa ngalempengkeun aing. Akhirnya nyana silaturahmi kaki Jamal babaturan kan. Assalamualaikum. Hei ente Badru. Kawan siapa dia? Aing pang nuduhkeun ieu maksudna supaya lempeng hate. Ayo milu jeung aing. Maksudna ceramah. Geus nyupiran aing sia. Sakian teh sia goblok Jamal. Aing deuk ngaji ulah tita jadi supir ku tolol sia. Atuh hayung ke kieu meunang saberkat-berkateun. Aing mah lain hayang berkat, aing mah hayang bener hate. Ku sia kunaon aing diajakan kos kieu atuh. Sakaji Jamal teh aya hayang bener hate mah boro-boro sia Badru. Aing ge ieu dangkal bae. Aing ge teu bisa ngurusan. Lain teu bisa baca kitab bae. Tapi puyeng aing ge sarua. Datang deui nyana kaki Nurjaya. Teu jadi aing lah ke Jamal mah teh. Assalamualaikum. Oh, ente Badru naon? Aing gua geus bau hirup. Maksudna antri baralik ngaji mingguan geus eueuh ku nagara geus teu kapake, aing gua nganasehatan jeung nu bodoh ge kamari ieu nu bodoh embung bareng jeung aing. Mun sia teu tinggal cenah aing, atuh aing ge bingung. Ieu mah ka dieu aing ulah dek ka dieu we, dek bilu jeung maneh Cilur Jaya aing mah kumaha we panglempengkeun hate. Ayo Kiai kajagal bawa tah keneng. Ayo ka. Atuh aing mah deuk ngaji ulah tita mencet kebo goblok. Aing mah deuk ngaji. Atuh kunaon aing titah mencetan kebo. Teu beres. Aduh, cek Nur Jaya lamun ngalempengkeun hate mah aing teu bisa. Lantaran kadang-kadang kepocan dibayar ge ku aing dipencit bae zer. Leagan kana saja cek teh. Aduh kapanggih lah jana jeung hiji kiai. Assalamualaikum panjang dongeng nama tanya aya 10 kiai nanya neangan dina kitab nama akhir namanya singkat da bae. Alhamdulillah kapanglih kemanehanana jeung hiji kiai. Saha maneh ngaran? Abdi Badrudin. Beuh kataji ku ngaran. Badrudin teh hatina ieu teh bulan agama. Kabaca ku mama nu mantak ma bapa anjeun ngangaranan Badrudin teh beureun harapan mah supaya bisa nyaangan jagat minimal kampung eta bener. Aju kuari kumaha poek cek kiai ieu mah ku gerhana sebenarnya Badrudin teh ku gerhana ke nagara jadi poek boro-boro jang nyaangan jagat nyanana ge kabeulem nyaeta tuh kumaha cenah kiai kumaha ya bieu kumaha ayo geus pokona kieu bae milu heula jeung mama di masjid. Di masjid mana mama? Di Masjid Tajul Hudayu. Boga Haji Pandi di ditu. Cek kula mah teh maja masjid hareudang mama. Meureun aya sumbangan ti nagara. Pan sia haju ka ambeug kitu. Lain deui karasana. Hareudang ku. Pan sia nyaho urut kula mama. Kula baheula lain ditempelkeun di majlis di masjid di pondok di kabeuteng-beuteng
pinuh ku duit dapil pinuh rusak mama. Aduh cak mama teh aja seukeut ieu pikiran mah. Alhamdulillah meureun aya ti Gusti saeutik bae. Aja siakon jadi gerhana kieu. Gara-gara Ki Jamal jeung Ki Nurjaya ngajakan kula jadi kos kieu teh gara-gara babaturan. Ya cara tungtung nama jadi kos kieu bae lah masyaallah masyaallah. Geus kieu bae. Engke ujung-ujung nama maneh teh cicing di masjid. Sebab kullu syai'in yad'u, setiap perkara bakal ngajakan ka anjeun. Ku kahayang maneh kabari teh kaajak ku urusan-urusan kegiatan negara eueuh masalah. Maneh kamari ieu kaajak ku urusan bajidor eueuh masalah. Tetapi satu saat maneh bakal digerokeun ku masjid. Maneh ieu kira-kira lamun neuleuh masjid kuari perasaan maneh kumaha? Poek kieu. Hayang maneh teh eta nyaba ka masjid teu hayang. Sugan hayang eta teh iktikaf di masjid babna ge pohoan. Bab iktikaf. Sugan atuh maneh teh pernah kadinya nyumbang, boro-boro nyumbang mama kula liwat ka sisi masjid didinya loba jelema pindah jalan kula mah ka ditu. Di mana eta sia di Parahu? Aya ka masjid lamun deuk umroh. Aya. Beuh hayang didoakeun, hayang salamet. Ulah aya gangguan. Hai kitu mah rek umroh teh haji, henteu teh ka masjid. Masyaallah eta mah di Amerika. Lain di dieu. Di dieu mah leuwih parah di dieu mah. Tah. Geus kieu bae kuari masih aku dulu mandi we nya. Geus bae ulah eren-eren mandi. Geus balik ka imah. Alhamdulillah sakjana kula dinasehatan ku guru, nikmat biasa. Akhirnya datang ka imah teu eureun-eureun mandi. Asal garing mandi kadang ngeueum kieu. Hampir lodoh awak. Cak mana teh Badru. Hai sia kuari kunaon mandi bae. Jam meureun mandi tiba heula ge sakali dua kali ai kepanas beureun tabarut. Ai kuari sia jadi kabalinger kieu. Ilmu sia tu gunakeun Badru je sia teh mah santren baheula teh. Ieu mah ngeueum sakumaha hiji bripa kieu. Aya naon sih aya naon? Kula boga guru mah cek guru cita titah mandi bae. Tanyakeun deui coba tanyakeun mandi naon? Mandi naon ieu beak pisan yo ambuh. Cek jalan mah teu bayar. Coba tanyakeun guru. Jadi ngabodohan budak. Jadi ngabodohan. Cek da heueuh nya jadi kos kieu cek. Eta kunaon? Akibat ngadahar duit teu beres. Duit ribawi di dahar, duit haram di dahar, kiai tinggal kiai, oleng, error, teu connect. Percis si eta. Teu connect lah. Ya Allah ya Rabb. Nanyakeun deui. Mama kalaresana mi kiaina teh Mama Subki. Abdi teh ku mama teh piwarang mandi. Na ieu teh mandi teh abdi teh sabulan kaduana ieu mandi bae awak jadi pararutih kieu. Bahkan ieu bakona bangunan geus jadi naon kitu ngaranna kararembu. Awak teh barari. Ai sia emang mandi naon? Atuh mandi sakumaha parentah mama. Badru ai maneh jadi bodoh. Maksud mandi teh istighfar ngan bahasa ahli makrifat mah mandi. Cai teh ngageroan. Di mana-mana orang tas junub cai ngageroan pendi ka dieu heula ulah waka ka masjid, ulah waka maca Quran, mandi heula cai teh ngageroan lebih. Nu boga kuari teu boga. Can boga kuari deuk dikumaha-kumaha. Ai can boga.
jeung wallahu alam sampurna wallahu ante aduh ya yang ngadahar obat kuat ge salah ngadahar jamu klingsir jahat salah ginum jauh makaning dua kita mah saminggu tambah mal beres-beres pajar madu kecap. Nah urang teh lamun kuari hareudang cai ngageroan di mana waktu zuhur cai teh ngageroan ka dieu wudu ku urang teh lebek teh jadi doraka ketika urang junub di geroan dan lain-lain sebagainya cai teh horenganan ngomong sumber cai sadunya emang di mana gitu sumber cai sadunya di Palestina di hiji batu gede di hadapan tanah tidinya ngalir ka laut ti laut disedot ka luhur ti luhur dihujankeun ka unggal nagara Palestina cai teh sadunya ieu mantak urang lamun ngadekeun orang Palestina kuari keur ceurik urang nginum di dieu sumber caina di Palestina Masya Allah karim ketika urang mandi kuari sangeunahna urang Palestina keur careurik ayeuna teh cai nu urang dipake teh di Palestina Masya Allah lamun urang nyaho kana aslina cai Palestina dihandap nu kamana teh tah satu saat ke Gusti Allah cai tersebut batu tersebut bakal di stop ketika di stop hujan ketika hujan karak-karasa panasna iraha tunggu memeh datang dajjal ai dajjal teh naon kitu maksudna dada jeung bujal tuh nya mah ngadenge kos kitu teh teg we atuh murikat dia teu boga pan nah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi si Badru teh akhirnya salah persepsi orang mandi teh istighfar lantaran jelema lamun mandi zahir teh bersih tina kokotor bersih tina najis bersih tina hadas jeung sajaba-sajabana korenganan jang parati ngebersihan kolbu ba istighfar ketika orang neuleuh masjid keur megabungun masjid haju teh daek nyumbang berarti aya kokotor di jero kolbu istighfaran geurage mulai kan eta masjid geus anggeus geus hanjakal aing deuk ngabangun deuk nyumbang geus anggeus nah terjadilah berarti teh can bersih teh istighfarna teh teu banggeus tah istighfar cek guru teh horeganan mah teu paham sakumaha cai bakal ngabersihan awak istighfar bakal ngabersihan kolbu mantap Kangjeng Nabi teu eureun sapoe-sapeting minimal 70 kali istighfar teh ka ditu mah geus teu ka itu mulai si Badru istighfar astagfirullahalazim wa atubu ilaih astagfirullahalazim wa atubu ilaih astagfirullah dasar boga ilmu tatadina langsung bray caang deui kuari memulai ngomong letih lemah lembut dalam masjid teh ngurucut cai mata kamari mah aing deuleu sia teh masjid kos sakumaha musuh teu hayang jeung teu katarik aing ka sia padahal ilmu aya nyaho aing keterangan masjid teh nyaho tapi ternyata horenganan ku poek hate mah masjid tinggal masjid ayeuna mah kabita neuleuh masjid teh lantaran masjid teh horenganan hiji syiar agama Allah bisa beda ayeuna mah dedeleuan mata hate teh konek jeung mata ieu ketika neuleuh lapangan bola eta mah paranti main bal ketika neuleuh balai desa paranti nguruskeun SPPT ketika neuleuh di pendopo tamah paranti bupati ketika neuleuh istana paranti RI hiji ketika neuleuh majelis talim nah ieulah paranti ngaji ketika neuleuh pondok pesantren ieulah paranti ngaji jurusan sorga ketika neuleuh masjid horeng ieu paranti taqarrub jeung tadarruk ka Gusti Allah cekas tah ku istighfar mah cekas lamun teu istighfar masjid tinggal masjid aya aturan nu deukeut imah ge salatna lain di masjid di imah lain di dieu tapi lain di dia mah leuwih teu lah lain di dia
di Cisoka kiai deh kiai deket masjid sholat tadi mah oleh bejakan ngaranna moal jaka deuleu ku kabehan ge atuh da eta kan berarti kan da angkal hatena teu kadeuleu keistimewaan masjid teu kadeuleu keagungan masjid teu kadeuleu kahebatan masjid anu bisa deuleu keagungan kemuliaan kehebatan masjid teh jelema nu cekas percis kos urang deuleu Masjidil Haram deuleu tanah Mekah lamun ku urang dideuleu ku mata zahir naon hebatna Mekah ka dieu gunung ka ditu gunung ka dieu tandus ka ditu tandus katangkalan teh sapira tangkal korma hungkul di dahar ge ku urang hiji dua henek teu beuki urang nu teu ngabiasakeun ngadahar korma mah naon kaistimewaana tapi kaistimewaanna teh ulah dideuleu ku zahir jelema nu endeup munggah haji deuk umroh ka Mekah kakarak datang ka Jidah malaikat geus ngabengbreng begitu datang ke perbatasan tanah haram tanah halal ieu teh urang kan dipeluk ku malaikat geus didoakeun langsung dipeluk teu karasa horenganan eta teh jang ngalunturkeun jang ngalebur dosa kakarak asup ka tanah haramna doang dosa geus raragagan. Tah urang lamun henteu ningali kadinya keagungan Mekah teh seperti eta. Masya Allah karim. Lamun teu leuleuh keagungan maknawina atuh naon artina Mekah. Jadi Baitullah geus ieu mah selfiean. Heran kula ge. Manya toab teh kieu bae Allahumma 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 ceuk ulah teh ulah selfie atuh. Asal ku kula dikitukeun kieu deui. Ke jauh ti kula Allahumma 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 ku kula deudeuh kieu Allahumma anjing udah tolol amat sih cukup ieu Baitullah ieu sih teh izin ka Allah cak hate tapi terus bae cak jang dokumentasi bah sakumaha bupati budak boga dokumentasi sagala barang datang teh ka hotel tuh aya dokumen tah tak kieu keur saing tak kieu keur toat atuh aing kunaon dipoto jang tanda cukup ku Allah baik geus teu kudu dikitu selain doi cak teh wah asal kieu we waduh masyaallah dikieukeun nah ieu cerita jang caritakeun ieu kula menang 2 poe teh ngadoa di Baitullah ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan tah hape leungit sekolah teh mudah-mudahan hape leungit Gusti kula tresep jasa kula keur sa'i kula keur tawaf ditu kontan isuk dah diajak kang ngaji urang ka masjid malah yang kunaon apel leungit cakulan nuhun Gusti nuhun Masya Allah bakaning ti Baghdad keneh tolong bata boh ti Baghdad ka leungit-leungit di Baitullah di Mekah maksudna hayu kerasa sia ku aing datang ka kuari sada eueuh sakitu atuh tolol jelema keur di Baitullah ge Allahumma nyana mah kitu bae atuh kawalat teh mah Masya Allah nah ieu ngaranna kolot odob tah si Badrul kuari mah loba istighfar Masya Allah karim kabelah dieuna boga pemikiran hirup sapoe sapeting teh 24 jam anu nyambung hate ka Allah teh sabaraha jam 24 jam teh nu nyambung ka Allah teh sabaraha jam rugi amat kamari ieu 15 tahun aing hancur-hancuran poho ka Gusti Allah boro-boro keur di luar salat keur di jero salat ge poho ka Gusti Allah Gusti hampura Gusti tah iyalah nyambung deui nyana ka Gusti Allah urang lamun direnungkeun ku urang 24 jam nu tersambung hate urang sabaraha menit sabaraha jam ka Gusti Allah anu henteu nyambung ka Gusti Allah rugi berarti bakal dihisab urang ku teu nyambungna ka Gusti Allah. Nah, renungkeun ku urang, Masya Allah. Meureun eueuh sajam-sajam acan. Nu ku urang pake salat 5 waktu sawaktu keur carita 10 menit be. Berarti kan 50 menit teh sajam tina 24 jam. Anu nyambung ka Allah teh sajam-sajam acan. Kitu ge salat ge teh nyambung ieu. Teh nyambung. Ulah tunjuk-tunjuk. Teh nyambung. Iraha lamun di jero salat teh nyambung ka Gusti Allah kok di luar salat. Mulai ya Allah ya Rabb.
irnungan teh luar biasa Gusti ku Gusti horeng dibere nah kullu syai'in yatlubuhu ma minhu setiap perkara bakal diteangan ku aslina lantaran indung bapakna teu sembarangan ngangaranan Badrudin teh dengan tujuan hayang soleh jadi kiai budakna dipasantrenkeun bisa adur-aduran sakumaha adur-aduranana ge ujung-ujungna mah diteangan deui ku pibakaleun manehanana ternyata horenganan pibakaleun jadi kiai teh jadi mulai kuari magahan ngaji teh hayang loba-loba santri teh dan hayang loba manapsu asal aya be nu nuturkeun ngaji haye cing ngaji mulai ngaji ami ngaji jurumnya gitu geges poho deui narki labziatun ge keur ieu mah 5 kuari jadi 7 labziatun labziatun mun dibaca 7 aja labziatun kumaha wah mah teh kana ieu yang dan ku muridna 5 meureun mama heuh 5-nya sakana teh mama poho urut bergaul jeung bupati jadi kieu mama ieu tah kuari mah nyadarnya sanajan salah ngaku salah kan hese salah teh ngaku salah lemah ngaku lemah eta panghese-hesena di hareupeun Allah mah ilmu ulah dibawa harta ulah dibawa predikat ulah dibawa ngaran ulah dibawa hiji bae abdi sakumaha subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tah bi abdihi henteu bi muhammadihi henteu bi rasulihi henteu bi nabihi tapi bi abdihi nandakeun kangjeng nabi teh sifat kahambaanana asli tuturkeun ku urang ulah kieu ngadoa ka Allah ya Allah ya Rabbi abdi teh Kiai Haji Jamal Gusti ieu teh ku kabehan ge dikiaikeun maksa ku Gusti henteu tolol meureun cak Gusti ieu abdi teh Kiai Nurjaya ieu teh terkenal di mana-mana Kiai Jaya Mik ieu teh abdi teh atuh dibawa ka kiaianana abdi teh Kiai Haji Supendi Aep ieu teh tukang karung teh nganipu abdi ge ka kiai-kiaian ge nipu Gusti dibawa abdi teh nu pinter teh abdi teh nu sugih teh abdi teh jenderal teh abdi teh presiden teh laknat bakal ku Gusti Allah samaruk teh jadi laknat hamba abdukal asyata ka hamba Gusti nu pinuh ku dosa sumping ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya nu bantah ka Gusti teh abdi teh ngaku bahwa Gusti teh pangeran ai pangeran teh tukang ngahampura abdi ngaku loba dosa tapi Gusti tukang ngahampura nuhun Gusti karena ulah dibawa abdi teh letnan kolonel yang sedang mensukseskan pilpres cak Allah tsunamikeun bae sia. Saya ini adalah jenderal kesebelasan. Masa jenderal kesebelasan? Ulah dibawa boh buya, boh mama. Ulah la ismi wala ismuk wala ilmi wala ilmuk. Gusti Allah ngomong gitu ulah dibawa ngaran kula ngaran anjeun. Ulah dibawa ilmu kula ilmu anjeun tah geus aya di aing jaka bege nang aing kahambaan sia aing menyieun ka sia teh supaya sia ngaku bahwa sia teh hamba mulai ayeuna Badrudin teh mikir Gusti hampura neuleuh masjid teh caang ayeuna mah kadeuleuh masjid teh masyaallah teu kudu diajakan asal waktu zuhur langsung diringing ka masjid katempo ku kabehan si Badru kuari mah jadi bagus asar gitu keneh magrib gitu keneh ngimamanana rapi teu ngajakan batu pan sieu mah lain asa magrib hai berjamaah ya imam ayo sia mumpung aya aing keneh ayo sia bae rugi sia teu ngamamum ka aing mah amun aing deukeut disoekeun sungut teh ku aing atuh masa nu daekeun ngamamum ka nyana ya Allah sakumaha tadi tah ku kesieun-sieun cek Haji Jamal merengket bae pan teu ruku Haji Jamal aya bae deui nah ieu ge sarua ieu kehambaan mah henteu kudu nitah gilincing asal kiai mawa kitab santri berala geus teu kudu dititahan ngaji di mana bae jelema hayang ku sebab naon
kehambaan ka Gusti Allah niat ngajina ge henteu rek nanaon Gusti abdi teh rek ngahadaman Gusti be melalui ilmu dipasihkeun ku Gusti nyanggakeun sadaya-daya jasa kabehna ge jelema polisi teh lah sakadar bajuna hungkul ai hatena mah hate mukmin abdi teh bajuna hungkul hatena mah hate mukmin pamarentah teh bajuna hungkul PNS hatena mah hate mukmin ketika orang nyaritakeun keaslian komo deui santri pedagang kiai atuh diluruskeun ku urang ngadarengekeun kabeh tanpa aya muatan nanaon hiji bae hamba Gusti abdi teh hamba Gusti nyanggakeun ka Gusti urang bisakeun model kos kitu abeh masjid teh kadeuleu loba masjid anu bisa ngabangunna hungkul tapi ternyata eueuh eusian hatena geus we urang lobakeun istighfar gerage ka Gusti Allah abeh kadeuleu pondok pasantren kadeuleuna hina zahirna batinna mulia urang neuleuh hotel di Jakarta laluhur menjulang tinggi secara maknawina neraka ketika urang neuleuh pondok pasantren ya Allah ya Rabbi ieu budak heueuh nya daekan di ngajina horenganan nu bakal mindahkeun diri urang ti neraka ka surga. Pede jasa. Ya Allah, mun kitu masuk mereka kiai. Pugu rokok kiai di palingan. Atuh nu mata ka Juki Jamal embungeun ge jeung nyana. Asal naon ngariung berkat leungit Ki Jamal. Momonon berkat. Atuh Baiklah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kula enterek nyaritakeun ganjaran nyeun masjid geus pasti enterek nyaritakeun kahebatan masjid geus pasti enterek nyaritakeun ganjaran lempang ka masjid salengkah-salengkahna be manroha geus tah pasti itikaf di jero masjid ganjaranna luar biasa jang naon dicaritakeun ge aya hatena dangkal teu kadeuleu kaluhuran jeung keagungan masjid urang bisa nempok daek itu daek di masjid sote neuleuh kaluhuran masjid lain bagus da masjid lain gede na masjid adapun gede bagus eta mah hanya sekadar seni masalah tapi intina mah keagungan masjid adalah baitullah rumah Allah bait diidopatkeun ka Allah beuh cuk ahli bilagah lain lalagaan maknana sakumaha baitullah lain imah Allah na aya di dinya tetapi keagungan Baitullah luar biasa kitu kene masjid julukanana Baitullah jelema anu lempang ti imah ka masjid menuju imah Allah mun hayang bersanding jeung Allah cicinglah di masjid mantak aya jelema harita teh cicing bae di masjid oh loba masyaallah ieu ge sarua ieu ge sering di masjid bae kotak masjid leungit bae insyaallah kewari lain kotak bemi kipas beak Masya Allah barang katerwag teh ku masyarakat dek dihadean tolol orenganan teu dibikeun deui ka masjid teu dibalikeun deui kabeh ka batok-batok beak emang geus pamustungan jelema nah ieu kudu dieu mata hate kolbuna caangkeun gerage caangkeun gerage mun aya urang heueuh masjid teh sabarana tempat ibadah kok aing encan istighfar pondok teh horenganan paranti ka sorga anu sabenerna mah kok aing teu resep ka santri jeung ka pondok basa istighfar beusi urang teh ieu dijadikeun ahli neraka kullu syai'in yatlubuhu minhu setiap perkara bakal diteangan ku keaslianana beusi urang benci ka kiai horeng urang bakal dijadikeun ahli neraka beusi urang benci ka pondok pesantren beusi engke urang dijadikeun ahli neraka benci urang ka majelis taklim beusi yatlubuhu minhu eta teh bahasa lain leutik-leutik bahasa urang benci ka masjid atuh mangga teh teuing tapi tafakuran gerage buat teuing aing ieu teu resep ka masjid teh deuk dijadikeun ahli neraka sok geura istighfaran ieu kullu syai'in yatlubuhu minhu kullu syai'in yad'uka nafsi sok geura ketika urang geus bersih makolbu teh engke teh ketika tong zuhur sarwajeng aya nu adzan teh Allahu akbar lebaik mangga Gusti abdi bade Gusti tuh geraheun dan breng kolbuna heula istighfaran masyaallah kari
anu ribut bae pamajikan jeung salaki kolbuna teu beres. Kolbuna sok tunjuk kolbuna. Ji, atuh lamun kolbuna rapi mah jamual aya naon di pamajikan teh. Nikmat. Jeung santri ngeunaheun kula sok lalagaan jeung santri jeung kiai jeung saha kula mah. Insyaallah moal aya naon kaki Subandi, kaki Jamal kaki ku akrab. Masalah jasa. Jeung Haji Pandi teh kiai sarua nya ge. Kiai umroh maksudna. Ukal sok dikekeun we ka mana kiai? Sok kitu can sok teh. Atuh aing embung kiai mah ku yai atuh. Tah ieu masalah maksudna jeung sasaga. Mantap kula mah akrab jeung Ngaji Ombi, jeung Bupati akrab, jeung Gubernur akrab, jeung Kapolda akrab. Sebab naon? Eueuh hahalang nyana urusan kula adupun urusan kepemerintahan jeung kenegaraan atuh kula rakyatna nyana atasanana masalah ketika nyana mere teh diterima ku kula mah sakalikeun diterima tah dibikeun ka ieu dan mantak nyana naon teu kekerlekat asal subuh bae ka mana yang budak ieu teu beteng duit polisi kajian ku kumaha kumaha aja pengen dimanges ieu ngaji mah ngaji geus teu jauh kaler kidul mun ditanya tadi naon dibahas wallahu alam. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebuah renungan jang diri urang kade urang tersep ka masjid, ka majelis taklim, ka pondok pesantren, ka kiai besi urang endek dijatuhkeun ka neraka istighfaran hate urang. Tidak terkecuali polisi, TNI, PNS, pedagang, petani, kiai kabeh. Komo lamun urang aya hasud-hasudan kade istighfaran. Bisi sakumaha bahasa nu tadi kullu syai'in yatlubu ma minhu. Panjang mun kukula dicaritakeun qaedah eta melalui bahasa toriko anu bakal wusul ilallah. Sakadar kupasan-kupasan cangkang supaya kaharti sok urang teh selalu digerokeun ku sagala rupa. Adapun urang nyubadanan jeung heuteuna tergantung nafsu-nafsu urang kabelah dieuna sing hade. Mun urang benci-benci ka ahli ibadah, ka tukang ibadah, ka pondok, ka kiai, ka ustad, ka santri kade bisi urang endek dijadikeun ahli neraka. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Sok tafakuran para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang diuk di masjid di hadiran di sekelilingna dengan tujuan bahwa memberitahukan ieu masjid selesai dibangun khususna jang urang parahu. Mudah-mudahan ieu masjid di akhirat jadi parahu sesuai jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok ibu jeung bapak dukung bangunan masjid besi bapakna caran ka masjid sakumaha Haji Jamal tadi toel udang masjid noelna handapeun bujal ge utek-utekan sorangan. Nah iya tolong ka masjid henteu batu. Ayo para jamaah kaum muslimin hatur nuhun pisan sim kuring tiasa hadir di dieu gitu ngahiji jeung ahli-ahli di dieu khususna umumna je sadayana nu aya di dieu. Mudah-mudahan nu hadir di dieu urang dicatet ku Gusti Allah melalui malaikat dijadikeun catatan wasilah salamet urang jaga di akhirat nya digiring di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju surga Allah Subhanahu wa taala.